Siapa yang mau menghuni gedung tua
layang ya ragu tapang son kumaha ceramah nyangakeun kasaha cenah sanggakeun mah tampik ibu hajat anu bager ka bat salayan sabrang salayan salayan we cenah nu kaca bemahanteu lumayan tapi lumayan lebet kasaemahan araraya iya lagu tapang sono apa hajat sayang patepang di panggung seni sono ka ibu bapak hajat ayun apa hajat kasaha ceramah Minaidin wal faizin hatur nuhun sono ka bapak olot ka payun iya lagu kasaha deui khusus kanggo kasepuhan Pak Olot nu rada bager musan kapayunan apa hatur nuhun payun ka salayan sabrang salayan lebet ka sabe makan teu nyangakeun panana atur lumayan lebet ka saemahan pamem aya pamemet tilas ka bogoh ibu memet suai pamemet minal aidin wal faizin pamemet sayang aya mah sono ka bapak memet wartos napang bageuna saartongo tayang pak memet nyagakeun wah hapunten lahir jeung batin sono nyagakeun ka prihatur cu kanggo Pak Nur Pak Encing Pak Oom Pak Kumis oge nyangakeun sesepuh Cisarjo iya lagu tapang sono Bapak RT Cisaar patepang di gunung Ciawi nyangakeun abi mosono Bapak Olot Cisaar pamugi makan katampi iya lagu tapang sono teu boleh Bapak anu ngararibing diajeng-ajeng Pak Olot Cisaar ngaturan wilujeng tepang pamugi Pak Kumis bahan katampi asik iya lagu tepang sono patepang patepang disiangian iya lagu tepang sono patepang disiangian anu jauh sok di banget genian Bapak anu gaduh lagu
diri Bapolo baca denoni bagen Sene malan sene wati boga tite anu pasti jadi juru penerangan tu ikar tina aturan Junjunang hatu jenayang tepang sono kasiapa payunan eros nalayan sabrang apa payunan eros disuai-suai Ai kan kumaca lumayan tami lumayan lepet kasaemang lumayan tami lumayan denungan lepet kasaemang lumayan tami lumayan lepet ka langit angkut ditetekur tunggang gunung obat birahi ganteng nomelah limun penting anjon awas iraha arek tepung panas sareng
sok sieun kabeh bateun anak hayam anu salosin baumis Obat pahiji geningan kantun sabelas kumaha cenah anak hayamna Bapak ulah bade isin mangga abdi eta ku bapak teh tapi kawas kumaha cenah anak hayamna nu anak hayam anu 11 Pak Wawan aya pananan cenah anak hayamna cuah pahiji geningan kantun 10 batin kumaha cenah nu Bapak Nur sayang mangga bibi kawalas nyagakeun tantos abdi pararuh anak hayam anu 10 Kriten kumaha cenah Mayangkara pahiji kantun 11 Bawa cehana anak hayam anu sarapan deui sabarhari poho deui pahiji kantun 5 tangtos abdi babade kasasaban anak hayam anu 5 Mamah Dewi pahiji geningan kantun 1000 Dina reformasi masih ngabukti persatuan ulang balik kadeka sirinku junti Jawa Tengah Jawa Wetan batesna gawe serang ngirim bingah Salamatan pamugi mulus raya wayang anu
papungkur kekunci ayeuna kajang pasari kamu aku paduratino panjang umur aki haja Bapak Isi ngomongkeun haturan wijak tepang kumaha cenok layang-layang daun awi lacak berang di taman layang-layang diri baca dengan terang wayang dengan beberapa manusia nogorana terikat dengan Tuhan malah kejangan-jangan Mamah Dewi cantik, ada Pak Dewi ganteng, ada sahade mah Pak Kuwu, Pak Kuwu kumis beracun. api suci ge aya api suci Api suci pangganteng mah anom wae. tuh Allah Milih anu mana no kudu dipilih urang Cisaara gaya urang Lebak Siuh gaya urang Pangweanan gaya urang Cipicung gaya kangen jiga buhayang aduh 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 bing satadina anu hiji kecenangan namun putus ka manehna wanyar jadi gantianna aduh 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 bingung aduanana pada bela pada cinta milih itu kemayang jadi kuring rayu hano mana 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 bodoh no mana mana Pakuan atanapi bangce nu gaduh laku ngelempar asik Tapalagur pasuharya gebelagur obat kiraku sadayana bitari saur Mamah Dewi mani milih nomor dua asik hajarati sok katempo loba duitna saur paku karang pakuan mending milih
pakuan Asik. anu sayang bayar Oba. Ayah. pakubu parang pakubuan pada suci minantu anyar kedah kasih kata mabahar pakubu parang pakuan Oba. Astagfirullah. Sabadanana pakubu karang Ayah pakuan paku deui. sayang paku. Minantu Oba. anyar rarana pakubu karang pakuan Oba. sepuh abdi deui. Hayang teh pakubu karang pakuan deui. Angan walu paku. Ayah paku. Hari angan walu pakubu karang pakuan. Diancoman eta 20 Pak. Hayang teh maruragan pakubu. Dagera wau. Nomor ragan geus wau mah pakubu deui. Bayar laguna. nyawa anu ngalangkung sedih manahna nguyuh emet pisang panuntun Rumana. Nu iraha. nanging anu gelisah sarta manahna sabar jujur ikhlas tur heman jujur sarta setia lalalalalalala Pak Agil lalalalalalala lalalalalalala Pak Agil bayar laguna sono ka Bapak Agil kapayun lasak dapat mumpung tepang di Cisarua toko kapayun apa aduh nuhun ka Pak Agil pangasih nantos katampi bade ngalih ka umat bayar lagunan sagara opa kobar kana Pa Umar kalinan sangat sarap bongan sorangan Papa Umar hatur nuhun sono pisan kada payunan yang ayu nu palihkan siyuh eta lain ari sea lain hujan diliwin angin janari sono ka Pasuharya kelasa kadang diuh lain aduh ari sea lain hujan Pasuharya anu bager Pasuharya anu sayang bayar laguna eta mana nyeri teuing ati ditamper kebenar nu disabaran aduh kalah iya tega teh teuing daun
Ye. pakuwuh Dua. palot cipicung Tilu. aya icu aya paek bang Opat. opat di pada jalan Empat. bambu tepaya lepat seketik paling mana bakal diri hati gagal Obat. wayang mana wayang mana Nu mana wayang raja. hoyong tepang sarapak lim kapayunan kapayunan kalim kapayun di suai-suai juragan sono kapak Asik. anu payunan neng ayu mengkong tepang di Cisaan bayar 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 Oh, oh. Oh. sono ka Pak RT Ayah. anu pang bager-bagerenan bang tepang di Cisaan Pak RT ka payunan Asik. dikinci ternyata obat kabelan di pikiran ternyata Obat. sono deui wae pasuharya waratosna bageun pasuharya kapayunan bongkong tepang di desa saha nu tangan walana kenang atur nuhun atur nuhun atur nuhun atur nuhun cari kena baru bari ngahulun abang Kumaha cenah mah? sedih menanang kesang panutan ngantun nangolengkuan ngamit gaya datang la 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 Tilu opat lima. Hiji dua tilu opat lima.
gotong royong yu urang sauyunan yu urang gotong royong yu urang babarengan yu urang gotong royong yu urang babarengan alah aing-aingan ayo ayo rapa gawe babareng ayo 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 rapa gawe babareng ayo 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 rapa gawe babareng ulah rek aing-aingan gotong royong sauyunan yu bareng babareng yu bareng sauyunan yu bareng babareng yu bareng sauyunan yu bareng babareng bareng sauyunan. Hidang cai kolom beran apa itring Ari nina deui ninang deui ninang deui nina bakti geninganan gogoleran gumala di pawonangan kudu ngajak di pantrangan kudu obat kumacenan lu lain lain daun awi ari lansa barang kita werang lain lain anu ngibing bagja diri bagja dengan geninganan di bageran satu tanda meja bola jika bima geningan pangarawatanku sari kaya kemang lajang ngani aya jugyunan kanu tukara nu aman kieu rasana Sawios terikan kalung asal mah gagante wae Sawios mah kumaha cenah pancing jarang pat tepung saha teh cenah wangi teh hate mah cuman teh wae di dalam reformasi pangkade masih ngabukti pancing masih ngabukti lah ngaturakeun wilujeng tepang kula saking megaduta megaduta Fajar maneh reka huma kacai mah ngajingcingkeun di
jana kiru aya soang tigiran Kapayun kaparayun si jangku kunaon nunggu seorang kahayang asik kapayun kan si pelang si pangayaman si manuk marigi deui mun melang kamemelangan urang ditepangkeun deui gunung guntur jalana ka pepentasan Mas Red sayang amit pungkur bade langsung sakedap deui parantosan hari taun mah kumaha cai adian kopi-kopi Allah sawios ditamih oge seri-seri sareng mamacengan sawios patebih oge kapayun ka ayo urang kapanyalu mangka hade mawakate kumaha sarajengna kang ipik dina ketuk tilu Allah rasa pari tua toe eta jalan ngaler kang gacoren terus na sudah patih lamun ngagem Pancasila hirup kudu repeh wayang mana sinama wayana di jantur kabeh hoyong mana paulot bekum hoyong ganu batur kabeh maka sari kaya kemalaja kemang malaki di alam sadaya warga negara kedah ngerti Pancasila Sok bade kapayun teteh. Iya.
Kumaha cenah airit aya airit. Bukakan ku